Oke, 3, 2. Action. Jelas dia. Alas Ahmad. Perasaan aing mah aing keur putih mimpi sugih. Tapi kenyataannya cuma ngimpi. Namun ku aing dicobaan. Kenyataan moalnya. Wih, penasaran amat aing. Akak, kunaon? Ceng, akak mah keur penasaran ieu. Penasaran ka saha? Henteu penasaran ka saha. Cuma aka penasaran kanu ngaranan sok loba duit. Gawe lah aka. Nya, cuma ieu mah gawena diuk bae. Karek ngadenge aceng mah. Bener ieu mah ceng. Naon nyah, ja impian aka mah asa kenyataan. Ih, teu jelas mimpi doang ge. Ih, ceng, aceng pernah tuh ngimpi ki ih? Pernah lah. Kenyataan kan ki ih? Ho-oh. Tah, akak ge sugan kenyataan yo impian. Mimpi naon jing? Ih, torek amat. Ngomong gencan akak, Sakmat. Pan tadi akak ngomong bae, Sakmat. Tah, kerirawa. Ngomong gencan. Congek meureun. Bisa kira-kira ditu. Aing percuma ngomong panjang-panjang ga itu kadenge mah. Ngomong kerirawa jing akak, ngomong gencan. Geuslah terjadi. Abok naon dia kak? Wes jinkin kopi baik kali itu lah. Ogah. Is main naon teanya supaya gancang buka duit. Oho aing, ini biasa kenyataan baik. Ji, tadi ke? Naon dia? Jin, aing kerputin ngimpi loba duit, Jin. Berani anak naon bae dia. Terus? Tah, tapi aing poho asal usulna eta duit di mana? Paling meureun dia mangimpina. Kira aku jid, ja aing teu ngarasa maling. Lain, haliwu amat ngimpi doang ge. Lain haliwu, penasaran aing mah. Ngimpi doang iya. Ih, hugu ngimpi ge kadang sok kenyataan. Kamari gaing ngimpi raga kaget hudang. Amang, aing kamari ngimpi. Ngimpi naon, Jid? Ngimpi ngobrol lain jeung edan. Sahan edan Jid? Ya udah rukun aing. Bolon dia ngalunjak. Kabur. Slot. Jangan pernah, Pai. Main slot haram tuh sih. Haram, Pai. Jadi main slot mah. Oh, gitu. Oh, lamun maneh main dedeion. Main ye yuk. Ih, dibejakeun haram. Eh, penasaran amat aing kana impian aing. Selain ulin karo baturan aing. Pernah hantar bocil. Woi mang, kadi yuk. Kenaon dia ceng? Kermain selot kami mah. Main selot? Ari selot naon? Main nyamang tinggal. Sedotan. Sedotan di game mang mati jelas. Naon ge? Gus, dulu baik kadi yuk. Oh. Permainan slot teh anggur aing keur bikin lupa duit teh ka putih. Woi, Bang. Dulu yo. Wih, kemana dia eta si Mamang? Ari slot, haram naon kitu aja, Kak?
Saru ajing judi main slot mah. Pange, lo baca lemak nu main. Pogo hopai. Ai mana nyaut di mana jing? Pogo ngomong main slot. Ih, pogo ai enggak denget di batur. Sampai ayah nu kabeli mobil bae. Motor segala. Tina main slot. Oke tuh. Ho-oh. Ulah pai. Ulah kabita mantak acanduan. Ho-oh sih. Main celot mah. Amun ngas eleh na ripuh pai. Ripuh ku naon. Bebe akan bayar hutang. Muntah bayar di tangan baik. Sampai panggi. Emang mana pernah ngajajal? Encan cing ngajajal mah. Ho baik. Oh. Mas ayolah, orang balik. Ayo. Oh, Sakman, nak marah ada dari ya. Mana saha mane? Tuh ayo makan itu tuh. Tapi bohong. Apa? Aing ge poho deui jalanna ka dieu. Ieu ge aing meunang nyasaran bae ka dieu, Dim. Oh, sareun ka dieu ngopi yeuh. Siap eh. Aing geus sataun teu meunjing ngopi di amah. Aduh kumaha ieu? Kahirupan dia ieu geus wencan. Wih, boro-boro di amah. Aing keur mengeluh yeuh. Huh? Ah, dia cibeureum. Ngeluh beda datang ka aing. Lain ngeluh bae omong, aing ngopinya. Lain dia ku aing kada dulu nama doang ge sukses ieu. Coba aing ajak-ajak ieu, aing hayang doang dia. Ah, dia hayang doang aing mah gampang. Diuk bari ngopi ngarokok bae ge meunang duit mah. Oh. Heh, bener dia Dim, babari amat. Atuh olah aing mah. Ih, dia. Coba ge aing hayang doang dia. Yo seorang ngopi bae heula jadi akarak datang. Beda pan jelema balangsak mah. Minum kopi nanti sok ngebeakeun. Iya, aing ngomong sok bener. Tuh anjing, kamu aing ngomong meleset meureun. Ongges. Dia emang ngebeakeun amat. Menurut lo mah hirup aing balangsak. Oh, kan jeung dia. Atuh wajar lah. Temang yang ngopi setahun aing. Huh? Sekiranya balik deh ke ditu. Wih, kan dia begitu amat ke aing. Mana aing diajar bisnis dia? Oh, ngges, kayak aing diajaran lain waktu. Aing udah macul yuk. Oh, ngges, aing udah balik deh. Ngan kio. Kumasih, biar silaturahmi orang terputus. Ayo, yuk, 100. Ih, ya bocap. Wih, ke amat dia. Wih, itu apa lain ya? Karena mungkin balang saat mah. Oh, ngges, aing udah balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemarin jalannya melabuh udang serangan.